Dulur sadayana warga Bogor, Bogor teh keur KLB, kejadian luar biasa. Sedang marak-maraknya virus corona, sampai Pak Wali Kota Bogor pun terinfeksi. Nah, ayo nanti diterapkan karena stay at home, social distancing. Arti nanti ngajar dog di imah, ulah lo bating kemana-mana, kurangan interaksi. Aisyah mah pre sekolah, pre kuliah, pre gawe, malah jalan-jalan. Tekitu anjing, nyen macet puncak. Bisa terinfeksi walaupun tereh cager, coba lamun memang eta virus nempel dina baju mane, dina leungeun mane, mane balik ka imah cium tangan ka kolot mane terinfeksi, mane daek jadi yatim. Geus pentakna lamun ararembung keneh jadi yatim, masih keneh harayang hirup, geus ayeuna stay at home kajedog di imah.